Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Sabbihisma rabbikal a'la. Prak maha sucikeun asma pangeran maneh nu maha luhung. Alladzi khalaqa fasawwa. Nu ngayugakeun sarta nu nyampurnakeun. Walladzi qaddara fahada. Jeung anu nangtukeun sarta anu maparin pituduh. Walladzi akhrajal mar'a. Jeung anu nuwuhkeun jukut pangangonan. Faja'alahu ghutsaan ahwa. Tuluy anjeunna ngajadikeun jukut nya garing nya geseng. Sanuqri'uka fala tansa. Kami baris ngajadikeun maneh bisa maca Quran nepi ka maneh hanteu poho. Illa ma sya Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Kajaba anu dikersakeun ku Allah saestuna anjeunna uninga kana saniskara nu nembrak jeung saniskara nu buni. Wa nuyassiruka lil yusra. Jeung kami baris ngagampangkeun maneh kana jalan anu gampang. Fadzakkir in nafa'atiz dzikra. Ku kituna maneh kudu ngageuing karana saestuna panggeuing teh aya mangpaatna. Sayadzakkaru man yakhsha. Baris narima kana panggeuing jalma anu sieun ka Allah mah. Wa yatajannabuhal ashqa. Jeung baris ngajauhan kana eta panggeuing jalma anu cilaka mah. Alladzi yaslan naral kubra. Anu baris dipanggang dina seuneu anu kacida gedena. Tsumma la yamutu fiha wa la yahya. Satuluyna manehna di jero seuneu teh teu paeh teu hirup. Qad aflaha man tazakka. Sanyana bagja pisan jalma anu enggeus nyucikeun diri. Wa dzakara asma rabbih fasalla. Jeung inget kana asma pangeranna sarta salat. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Tapi geuning maranehna bet ngutamakeun kahirupan dunya. Wal akhiratu khairum wa abqa. Padahal akhirat mah leuwih hade jeung leuwih langgeng. Inna hadza lafis suhufil ula. Saestuna hal ieu teh geus kaunggel dina kitab-kitab nu ti heula. Suhufi Ibrahim wa Musa. Nyaeta kitab-kitab Ibrahim jeung Musa.